Satu tas di Talungtik ku jaksa berkas Peggy Setiawan dicindekeun tacan lengkep ku Kejaksaan Tinggi Jawa Barat. Kejati Jawa Barat mere omber saminggu kahareup pikeun ngalengkepan berkas perkara Peggy Setiawan. Satu tas saminggu ngalengkepan. Kelawan tersangka Peggy Setiawan dan lengkap. Sanajan gitu, tanggal 24 Juni 2024 tim jaksa peneliti sudah mengirimkan pemberitahuan bahwa hasil penyidikan belum lengkap kepada rekan-rekan penyidik Polda Jabar. KB Jagon Samemena poe Kamis minggu kamari penyidik Polda Jawa Barat masrahkan berkas perkara Peggy Setiawan ngenaan erongan Raja Pati Pina jeung Eki. Kejati Yohana Kurniawan, Bandung TV.